sakabeh hamba Gusti dina waktu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala di hiji alam disebutkeun alam arwah sakabeh hamba Gusti diciptakeun ku Allah sareng. Hajiro tidak panyunkeun gerak kirim nah maka dipanyunkeun eta pancenah sodakana pangbadagna ajengan oge eleh ajengan oge komo RT mah jenduknya ajengan oge eleh ku jelema nu pangbadagna sodako nah ku DKM oge ku pimpinan pesantren oge diperhatikeun di dunia keneh ade diri kalangkung cenah eta Pak Haji Rod nambah dina sodakona pangbadagna gerak kirim ayeuna keneh sieun teu kakirim eta teh di dunia komo di akhirat ku Rasulullah ge diistimewakeun jami anu sadaqah kang ageuna amin. Eta digambarkeun ku Rasul ketika Rasul melaksanakeun perjalanan Isra. Nomor kedua, Rasulullah dina waktu Isra, Rasul ningali aya hiji kaum, sakaum nam dipasihan piring dina jero piring teh aya katuangan anu sae bari jeung sengit, hiji piring katuangan anu bangke bari jeung bau. Eta kaum teh ngamek-mek we kana kadaharan anu naon? Anu bau. Rasulullah kaget, Jibril. Eta teh gambaran naon? Jelema teh ari katuangan anu sae teu dituang bari jeung sengit, ari eta katuangan anu bangke bari jeung bau, bet didahar ku manehna. Malak Jibril meh sareng Muhammad eta teh gambaran umat anjeun anu di dunyana gaduh istri anu sholihah gaduh caroge anu soleh tapi eta caroge sok milarian istri di luar nikah muncul urang mana disebut teh alhamdulillah muncul urang mah sok nyieun sakseng seong ngajak lain gaduh istri anu soleh di bumi anu halal nu ditikah tapi sok milarian istri anu sanes anu teu ditikah muncul bahasa si ayu mah sengse yo muncul bahasa dieu mah jag lain perang jablay jarang dibelai gitu aya kamari mangaji sumuri belah itu tuh di daerah eta jalan panggorengnya salam dunia lupa bos Munir kalian dengan kasih di situ kan kalinya ayah ini nyakun Ustaz tadi itu kenapa Ustaz di napa masan orang terjablay ini mah cenah teu ngapina ari jablay teh lah ini pemabagane jablay teh awewe nu panggeurisna oh Pak Ustaz apa ini teh baheula teh pang jablay kan jablaynya tah ku sebab eta pamageutekeun di dunyana gaduh istri anu sholihah anu ditikah kalayan halal tapi sok ngacapruk neangan istri anu teu sholihah maka di akhirat jaga bakal mukmuk kana daging anu bangke bari jeung bau nauzubillah summa nauzu komo ku zaman ayeuna mah nya rek memeliharakan iman teh hese kaya ngaraksakan amal teh sautak saeutik make mobil di hareup ari kaca ditutupkeun wae eunap ari dibukanya kalau awewe di jalan nya ditunggu lagi dimulai belokan Cibinong pan awewe teh geus loba tipena teh rupa-rupa aya anu tipena teh awewe teh Kijang Panther aya anu tipena teh Semarang aya anu tipena teh BMW awewe teh orang tipe Kijang Panther teu tipe Kijang Panther mah kaki panjang pantang muter-muter kata tipe Kijang Panther apa tuh jangan katanya kedua tipe Semarang orang Semarang semampai manis dan merangsang gitu nya nah mereka tiruna aya tipe awet BM badag bahenol wow keren katanya nauzubillahnya urang masih dijauhkeun ari panon teh dipeureukeun da sieuna brak mobilnya ari dibukakeun haramnya teman-teman mah peureum tah Allahu
Mudah-mudahan urang sadayana ulah kalebetkeun golongan umat Nabi nu gaduh istri solehah anu halal tapi ku urang sadayana dipelihara istri sami kitu gaduh caroge anu bageur nya ulah peda salah kitu kasep ceuk nya. Da ari masalah kasep jeung geulis mah eta mah disebut teh naon formalitas nya. Nu penting mah geulis hatena nya pon untuk pamajikan abdi mah salaki abdi mah hideungkeun hideung oge nya pamajikan abdi mah goreng patut kenae da sabeutara mah kumaha ngabandingkeun jelema mah nya sabeutara mah bojo urang caroge urang teh pangkasepna bojo urang teh panggeulis nah asal ulah salah ngabandingkeun nya atuh lamun salaki urang dibandingkeun jeung Thomas Jorgi mah heuh kasetena saha Thomas Jorgi pamajikan urang coba dibandingkeun jeung Ayu Tungteng heuh atuh nya geus saha geus Ayu Tungteng coba nya ceuk sanak ka salaki urang sakali-kali sanak ka kebon binatang salaki urang akurkeun jeung monyet kaset saha hah ayo nyebutkeun kaset monyet eta berarti salaki turun kaset monyet kaset kene salaki urang mah sok salah ngabanding sabenerna mah ripuh boga pamajikan geulis buka salaki kaset teh ripuh naon ripuhna teh duh kan pamajikan mesin geulis gitu nya boga pamajikan geulis ripuh pamajikan rek ini ka pasar indungna rek ka mana apa rek ka pasar milu arek naon bapana make milu bisi ditoet ku tukang oncom pingranya boga pamajikan geulis mah indungna arek ka mana apan arek nyeuseuh ka kawahangan kali itu milu indungna rek naon bapana make kudu milu bisi ditolong ku tukang nyada milu boga pamajikan geulis teh boga salagi kasep ieu bapana rek ka mana apa rek ka kantor bade dama mama ngiring atuh almama rek naon naik kudu mimilu bisi kagoda ku sekretaris ringran boga salagi kasep coba lamun ibu boga salaki boga pamajikan jore geunah nya indungna rek ka mana apan arek nyeuseuh kawahangan syukur jeung indungna nyeuseuh ka kawahangan mun bisa masih teh ka bawa palit sakali tenang hadetenya tenang itunya urang boga salaki tetapi kaset genah bapana rek ka mana lah sahabat katanya rek ka mana nanya apa arek nyadap ka itu kakak kaleuweung syukur di bapana nyadap ka itu mun bisa masih teh ka meong sakali jam-jamnya yom jadi sebenarnya mah geulis jeung teu geulis kaset jeung teu kaset eta mah formalit asa urang ulah salah ngabandingkeun anu bolis teh anu irung mancung nya anu bodas nu mancung teh di Indonesia dari Saudi Arabia anu geulis lain mancung nu panggeulis teh di Saudi Arabia mah anu nonong nya ada kabeh mancung di ditu mah nu panggeulis teh nu nonong ai urang nu nonong teh bagian penyebutannya dasar sia mah nonong urang mah goreng nonong nya di ditu mah panggeulis nah ayo pelihara sameme Allah langsungkeun siksa ka urang sadayana ka umat Nabi nu teu miara istrina anu solehah carogena anu atuh urusan urang ganti we cenah sareng abdi ngaranna soleh ulah ngeun ngaranna udin mah udin we geus cenah lamun ngaranna diganti ku soleh teh bisi Allah nya coba di dieu kabeh ngaranna sepakat jeung ibu-ibu teh disukan urang ganti cenah ngaran saleh urang teh soleh ngarah kasih butuh salaki anu soleh bade ka mana ibu bade ka Pak Soleh di mana bumi Pak Soleh mah caket Pak RT Soleh tak Pak RT Soleh caket Ustaz Soleh tahun kami ngaranna soleh dua Rasulullah dina waktu Isra ningali hiji kaum anu nuang kana katuangan anu buruk bade jeung bau lajeng Rasulullah mi'raj ka mana Sidratul Sidrah teh tangkal muntaha teh tananggeus jadi di Sidratul Muntaha didinya beak pengetahuan jelema alam penghabisan sahebat-hebatna jelema asup kana eta alam mah kabeh oge musnah
tong berlimpan tarurang. Jibril alaihissalam ketika menghantarkan Rasulullah untuk sampai ke Sidratul Muntaha di hiji alam disebutkan alam Jabarut, suruh malaikat Jibril, ya Rasulullah, kami tidak sanggup menghantar engkau kepada alam lahut, kepada Sidratul Muntaha. Kalau saya ikut bersama engkau, maka tubuh ini akan hancur. Kanjeng Rasul ngahulang, Jibril, kunaon cenah make moal ngilu Gusti Rasul lamun abdi ngiring ka ditu awak abdi bakal bajrem, awak abdi bakal rusak. Timbul pertanyaan, kunaon ari Rasulullah bisa sampai ke Allah, bisa bermuajah dengan Allah? Hanya satu-satunya hamba Allah yang bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dari sekian 124 nabi, 313 rasul, hanya satu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa sampai bermuajah langsung dengan Allah. Eta cenah aya Nabi Musa. Nabi Musa mah hanya sebatas bercakap-cakap, hanya sebatas ngobrol sama Allah Subhanahu, tidak pernah melihat Allah Subhanahu wa taala. Tapi Kanjeng Rasul sampai melihat langsung bermuajah tanpa hijab. Madangan Jibril tersanggukeun. Walaqad ra'ahu najratan ukhra inda sidratil muntaha. Kata Rasul, aku yang kedua kalinya bertemu dengan Jibril di Sidratul Muntaha, dan Jibril tidak sanggup bertemu dengan Allah. Naon margina? Sabab malaikat Jibril hanya sampai di alam Jabarut, sabab Jibril mah malaikat mah di damana dina alam Jabarut. Padahal kudu nepi ka dinya we. Kunaon Rasulullah bisa sampai ka ditu? Rasulullah mah di damana dina kitab Sirrul Asrar dijelaskeun min nuri jamalillah. Allah teh didamar dengan nur keindahan Allah. Rasulullah didamar dengan nur keindahan Allah, jadi nu bisa nepi ka Allah teh anu aya pakuat pakait jeung Allah Subhanahu wa taala. Termasuk urang menjadi umat umat Rasulullah. Jadi Allah ngadaman nur Muhammad min nuri jamalillah. Allah ngadaman makhluk sakabeh makhluk tina nurna Kanjeng Nabi. Maka nu bisa Isra teh lain Rasulullah unggul, termasuk urang sadayana kudu Isra sinareng Mi'raj. Begitu sampai dina hiji alam di aras, Rasul ningali aya hiji jalmi anu di bulan ku cahaya. Supaya Rasul Jibril saha cenah eta jelema teh? Nah eta teh nabi, wali, ada nabi saha? Taros we cenah ku anjeun. Ditaros saha ari anjeun teh? Di mana ari anjeun teh? Ceuk eta pemuda, kami teh adalah putra Hasan bin Ali. Nu dihitoban ku hitop gaos nu dinamian Abdul Qadir anu bakal nariman wilayah sabada anjeun ketika umat geus pinuh ku kabid'ahan. Oh, Abdul Qadir. Timbul pertanyaan ke urang masyarakat luas, maknya naon cenah? Maknya Rasulullah pernah jeung Abdul Abdul Qadir. Apaan Abdul Qadir nage can diciptakeun ku Allah Subhanahu dina kitab Tajul Mafahir sahifah kadalapan anu ditulis ku Syekh Ahmad Sanusi Gunung Puyuh dirinya dicarioskeun. Ketika Rasulullah bade deus ka Allah, Rasulullah ngahulang lah sakedap. Begitu ngahulang, torojo hiji pemuda nyata Abdul Qadir Az-Zailani qaddasallahu sirrah. Dina Manqobah ke-15 sok diaoskeun dina manaqibna Kanjeng Rasul naik ka Sidratul Muntaha nincak pundukna Syekh Abdul Qadir Az-Zailani. Kanjeng Rasul nitih kana pundukna tuan Syekh, saur Kanjeng Rasul dampal suku kaula nincak kana punduk anjeun jeung dampal suku anjeun bahkan nincak ka sakabeh walina Allah Subhanahu. Percantan teh? Henteu. Marakan percaya kana manaqib ternyata kitunya. Jadi dina manaqib mah teu asup akal. Jadi dina manaqib mah teu asup logika. Nyaman. Sawab ari otak mah dina sirah. Ari akal mah dina hate. Al aqlu nurun fil qalbi yufarriqu bainal haqqi wa batil.
Ari akal teh hiji pamere ti Allah nu disimpen dina hati nu bisa ngabedakeun mana bener mana salah. Itu akal. Bentukna dina diri urang adalah qalbu. Eta teh akal. Nu bisa ngabedakeun. Kata kuningan Rasulullah maka panakkeun si Abdul Qadir Al-Jailani akan si Abdul Qadir Jailani ge can diciptakeun punten 1000 kali hapunten sakabeh hamba Gusti dina wakteu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala di hiji alam disebutkeun alam arwah sakabeh hamba Gusti diciptakeun ku Allah sareng. Teu aya adi, teu aya lanceuk, teu aya pangheulana, teu aya pangpaneurina. Di dalam dina alam arwah mah sadayana oge sareng. Leres. Nya, ngan juga ke alam dunyana aya anu taun 45, aya anu taun 65, aya anu taun 70, bahkan sampai ayeuna aya can dilahirkeun ku Allah ka alam dunya. Tapi di alam arwah mah ku Allah diciptakeun sareng. Allah kata tahu di Al-Quran, alastu birabbikum he sakabeh arwah. Nah ari kami teh ita lain pangeran karajeun kabeh sakabeh arwah ngawaler. Qalu bala sahibna. Leres Gusti teh pangeran abdi sadaya. Disankeun ku lisan ruhani la ilaha illallah. Teu aya deui anu wajib diibadahan kecuali Allah. Jadi di alam arwah mah sadayana ge diciptakeun sareng termasuk urang termasuk can lahir ke alam dunya. Nih, ari eta mah geuningan dina catatan sipil Pak RT, Pak RW, Pak Kades nya. Sok aya catatan sipil nya. Matakan dipotona ge satengah badan. Aya di dina KTP dipotona di wedding sukun aya teu? Hah? Heuh nya. Dina catatan sipil mah dina KTP dipoto teh satengah badan. Sabab nu satengah badan kalur mah keur nentukeun eta teh umur jelema lahir ka dunya. Matakan lamun we umurna geus 60 taun geus bijil huis eta teh nya. Lamun nu lahirna tahun 45 geus mulai kolot eta teh nya. Tapi anu hanapeun budak kadinya mah norak we eta mah. Hah? Terikeun kolot-kolotnya. Hah? Nek ningali buktina tingalikeun lamun aya parawan ngaliwat si lebah dina ama ada sarua ngora kabehana gue gitu. Dan menentukeun mah dina budak kalung matakan dina catatan sipil tempat tanggal lahir. Tanggal lahirna tahun 20 teh tanggal keur nanyakeun umur dunya. Lahirna jelema ka alam dunya lain tempat tanggal lahir ruh. Gitu. Artos. Aya ruh mah barang di ditu. Eta keur ningalikeun gubraga alam dunya. Nih, itu soal para ulama nyarioskeun. Maka soal kanjeng Rasul begitu ningali Abdul Qadir Jailani dina alam Jabarut, teu kanjeng Rasul bagja anjeun. Ku sabab anjeun ningali ka kaula dina ieu alam. Jeung bagja jelema nu ningali ka anjeun sabab anjeun ningali ka kaula dina ieu alam. Jeung bagja jelema nu ningali ka nu ningali, nu ningali ka nu ningali, nu ningali ka nu ningali, nu ningali ka nu ningali. Sabab anjeun ningali ka kaula dina ieu alam jeung kaula ningali ka Allah Subhanahu wa taala dina ieu alam. Tuba liman ro'a, tuba liman ro'a, tuba liman ro'a. Nepi ka 27 rundayan. Bagja si murid nu ningali kanu jadi mursidna, mursid ningali kanu jadi guruna, guruna ningali kanu jadi guruna, guruna ningali kanu jadi guruna, guruna ningali ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani ningali ka kanjeng Rasul dina eta alam, kanjeng Rasul ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Matakan pangkat murid mah leuwih luhur tinimbang pangkat abid. Nya, al-muridin, al-muhibbin, al-mukhlisin alladzi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Maka aya abid ahli ibadah, aya murid, ai murid mah hiji jelema nu nyokot ajaran tinu jadi guruna disebut murid. Contoh, abdi galuh murid dua, Pak Yani sareng Pak Didin. Ari Pak Yani mah diberi amalan musim puring teh ditulis diamalkeun ku Pak Yani teh. Ari Pak Didin mah diberi amalan musim puring teh teu ditulis teu diamalkeun. Cing kira-kira nu jadi murid sim puring nu mana? Nya? Teh kumaha teh?
Jadi teh ari payani mah dibari amalan kusim kuring teh ditulis di amalkeun. Ari padi dieuna dibari amalan kusim kuring teh teu ditulis teu diamalkeun. Nu mana disebutkeun murid? Payani. Sabab payani mah nyokot amalan tinu jadi guruna bari jeung dilaksana. Matakan si Abdul Qadir Az-Jailani dina manqobana sakabeh murid kaula bakal disalametkeun tina panasna neraka jahanam. Kitu sakedu jadi murid anu nyobat ajaran kitu jadi guru. Nah, aya teu disebutkeun murid mah teu bisa jadi kana jaminan eta. Alhamdulillah urang sare diajarkeun nya ku Rasulullah, diajarkeun ku para auliya Allah, diajarkeun ku para ulama. Ketika Rasul begitu lebat karena alam lahut, Rasul teh sujud di dinya. Dina kitab Darbiyah, dina kitab Bainama dijelaskeun. Cek Allah Muhammad, di dia mah lain tempat sujud, di dia mah lain tempat ibadah, di dia mah tempat menta. Pra anjeun geura menta di alam. Kana Rasul teh sujud we. Nya, coba lamun nanya ka Ustaz Epen mah nya. Ustaz Goreng, Ustaz di Cibinong mah lain tempat ibadah, lain tempat pidato, tempat menta prak geura menta. Jika nanti segala dipen, lamun tibana kasimpur, jika nanti hayang udud, hayang udud herbal, propos, hayang cau, hayang nanti hayang amplop anu badar, lamun nanyana ka Us, tapi ieu mah Rasulullah. Rasul teh mere contoh ka urang, Rasul mah di ku Allah dikitukeun teh anjeunna tetep ngajagi adabna Muhammad di dieu mah lain tempat ibadah. Rak anjeun di dieu geura menta kanjeng Rasul teh kalak anyebatan, kalak syukur ka Allah teh alhamdulillah. Mujizat dipasikeun ka Nabi Sulaiman, mujizat dipasikeun ka Nabi Musa. Teras we kanjeng Rasul dina kita bae nama nyebatan mujizat para nabi. San Allah geus Muhammad anjeun dina di alam diberi pangkat Habibullah sebagai kakasih Allah Subhanahu wa taala. Tak kanjeng Rasul teh dina eta alam teh nganuhunkeun. Matakan diajar zikir teh diajar nganuhun mulang kalima kanu gaduh. Idza zakartani syakartani, di mana anjeun eling ka kami ciri anjeun teh keur syukur ka kami. Tah diajar zikir teh diajar syukur. Diajar nanuhunkeun ka Allah. Maka langsung Rasul cengkat at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. At-tahiyyatul mubarakatuh, kehormatan, keberkahan, keselamatan mangga disangakeun ka Gusti nganuhunkeun ka Rasul teh. Surah Allah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kehormatan, keberkahan keur anjeun Muhammad. Kanjeng Rasul mah make jeung buat kami jadi umat ka Gusti. Kehormatan, keberkahan, keselamatan teh ulah kang abdi ngumpul, tapi kehormatan, keberkahan, keselamatan teh wa ala ibadillahis sholihin, keur hamba-hamba Gusti anu sholeh. Jadi coba kamu nang kehormatan, keberkahan, keselamatan hamba Gusti anu sholeh. Ari urang tukang salah atau pijami soleh. Ari hang ayo rahmat Gusti keur saha? Keur hamba Allah anu soleh. Ari urang tukang kira-kira kabagian mah rahmat Gusti. Naon? Nya, sanajan nepi ka belut buluan orai jangan cek paribasana gitu ngameunang gahan ka rahmat jeung keselamatan Gusti mah rek dipasikeun ka hamba Allah anu soleh. Ari urang tukang salah. Kumaha carana supaya urang menangkeun rahmat Allah. Allahumma askina gaisa wa rahmata wa la taj'alna qanitan Gusti. Abdi teh hoyong ngaingkeun rahmat Gusti, ulah kagolongkeun jalma anu terputus dina rahmat Gusti. Kumaha carana? Ku sabab rahmat kaselamatan, kaberkahan dibikeun kalau ka hamba Gusti anu saleh, ari urang lain saleh, maka urang kudu bergabung ngahijikeun diri jeung jami-jami anu saleh. Ngahiji dina majelis taklim, ngahiji dina majelis dzikir, ngahiji duduk bersama dina majelis manakib. Lamun urang hayang ka bawah Maras itu tong boroni pangkat urang anu hina, anu bodoh. Nya,
Bahkan selesai Amin Al-Qurni ngajelaskeun layan bagi lil alimi walau tabahharu fi ilmihi hatta sar wahidan fi zamanihi ayyakna bi ilmihi innamal wajib alaihi ayyajma'a ala ahli tariqah. Selesai Amin Al-Qurni ngajelaskeun layan bagi teu pantes lil alimi kajama anu berilmu walau tabaharu fi ilmi sanajan ilmuna ngalaut nih lamun dibandingkeun teh mah dina waktu harita hatta sarwahidan fi zamanihi lamun rek adukeun eta ajeungan dina tahun 2020 kang jagona we eta ajeungan teh ilmuna ngalaut kitabna loba pokona mah kang buyana innamal wajib alaihi ayyajma ala ahli tariqah tapi mesti kereta ulama kudu ngahiji duduk bersama jeung ahli tariqah eta teh ulama ahli ilmu make komontong make komontong atuh komo urang berenang lain ahli jami bodoh ulama wae ahli ilmu kudu duduk bersama jeung ahli tariqah. Ustaz namun tina ahli tariqah teh Toriko teh bahasa Arab, bahasa Sunda, bahasa Inggris mah eta teh metode, geulian metode muncul bahasa Sunda. Maca cara teh bahasa Inggris teh naon? Metode bahasa Arab teh naon? Toriko. Jadi toriko teh adalah cara. Contoh, ya ayat syariat, ayat toriko, ayat hakikat. Syariat ilmu pengetahuan. Thariqah adalah jalan. Hakikat adalah hasil. Diumumkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih anu ninga rehna dina wengi Salasa payun bade dilaksanakeun pangosan rojaban di Pondok Pesantren Al Hidayah. Tah nyahoana kitu teh adalah syariat ilmu pengetahuan. Oh, malam Salasa hari teh rajaban di Pondok Pesantren Al Hidayah syariat. Naon thariqatna ngagiri jalan malam ayeuna malam Salasa ngagiri datang ka mana? Ka Pondok Pesantren Al Hidayah. Itu thariqat. Mana hakikatna? Langsung papangi jeung ustadna. Langsung papangi jeung DKM-na, langsung papangi jeung Pak Kadesna, itu adalah hakikat. Nih, katakan syariat, thariqat, hakikat. Ilmu ge tilu, ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Nya, pangkatna ge tilu, mukminin, muslimin, muhsinin. Mukminin, muslimin, muhsinin lain aya dina tilu jelema tapi kudu aya dina hiji jelema. Kalau berarti diajar ngaji kan fardu ain dilunya hiji ilmu naon? Fikih, dua ilmu tauhid, tilu ilmu tasawuf. Nu tilu eta teh zi salasatun fardu ainin takrifan. Kanyahokeun ku anjeun ilmu nu tilu eta teh hukumna fardu ain. Ngajina bari tuncalan waktu make mah babarengan. Fikih, tauhid, tasawuf. Tasawuf kudu make fikih, fikih kudu make tasawuf. Man tafaqaha lam yatafaqah faqad tafassaqah. Lamun jelema ngaji ilmu fikih, teu ngaji ilmu tasawuf, maka disebutna ibadah jelema anu fasik. Wa man tasawwafa lam yatafaqah, jelema ngaji tasawuf teu make fikih, faqad tajandaqa, maka jelema ibadahna ibadah anu jindi. Wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Lamun jelema ngahijikeun antara fikih jeung tasawuf eta ciri jelema anu bener dina ibadahna. Oh, makana syariat, fikih, tauhid, tasawuf. Syariat, tarekat, hakikat. Nya, dina diri urang oge iman, Islam, ihsan. Pangkatna dina iman, mukminin. Pangkatna tina Islam, muslimin. Pangkatna tina ihsan adalah muhsinin. Mukminin, muslimin lain aya dina diri jelema tapi kudu aya dina diri hiji jelema.
innama yahsyallah min ibadihil ulama. Teu aya di jelema nu banget sieuna ka Gusti Allah kecuali di golongan para ulama, tuturkeun para ulama urang sadayana. Amin. Maka hakikat daripada Mi'raj adalah Isra, sairul qalbi bi zikrillah, berjalankeun hati urang selalu ingat ka Gusti Allah. Nya dina Quran diuningakeun ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Pasti ngajelaskeun hei jalma iman anjeun kudu eling ka Gusti Allah zikron katsira kalawan zikir nu saseueur-seueurna. Aya yazkurullah fi kulli ahyani anjeun kudu eling ka salawasna ala yang sal abada. Zikir anu loba teh lain 1000, lain 2000, lain 10.000, tapi zikir anu loba adalah henteu aya pohonna. Aya fil laili wan nahari, na peuting atawa beurang. Aya fis saqami wasihati, na teu dina aya geuring atawa teu dina aya sehat. Aya fil ginna wa faqri, na teu dina aya beungar atawa teu dina aya fakir. Aya fil barri wa bahri, na teu di daratan atawa teu di lautan. Hatena selalu langgeng emut ka Gusti Allah. Mi'raj. Nah, nanti hakikat Mi'raj. Mi'raj adalah muraqabah, boga rasa jeung rumasa dirina ditinggali diawasi ku Gusti Allah. Surah At-Taha ayat 14. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Allah. Innani anallahu, kami adalah Allah. Ta'budni, makanya beribadah ka kami. Wa aqimi sholata, jeung adegeun salat li zikri pikeun eling ka kami. Aqimi sholata li zikri, dina salat teh aya nangtungna ingat ka Gusti Allah. Aqimi sholata li zikri, dina salat aya rukuna balik ka Gusti Allah. Aqimi sholata li zikri, dina salat aya sujudna balik ka Gusti Allah. Itu Mi'raj, naik. Nah, hakikat Mi'raj. Hakikat Mi'raj adalah terisinya hati dengan zikrullah. Jadi matakan di aras aya jelema anu boga pangkat tilu nu di bulan kepercayaan Allah Subhanahu wa taala adalah rajulun lisanahu raqaba bi zikrillah, jelema anu letahna baseun eling ka Gusti Allah. Dua, warajulun mu'allaqun bil masajid, nya teh jelema anu hatena cumantel ka masjid. Kunaon maka cumantel ka masjid? Di mana jelema hatena cumantel ka masjid berarti aya eling dina hatena. Dalam untari membalikkan ke masjid. Buah tina salat. Buah tina salat adalah jelema eling ka Gusti Allah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Rajaban muludan diperingati urang saban tahun. Cek Allah dijelaskeun dina Quran. Taman geus aya dina diri aranjeun kabeh. Contoh nupang hade-hadena di pirang-pirang utusan aranjeun kabeh keur urang makanya Nabi Muhammad. Dina diri Rasul teh aya contoh anu hade. Contoh anu mana? Sanajan puluhan tahun dibahas tentang Rajaban, sanajan diperingati urang muludan tiap tahun, dina diri Rasul aya contoh anu hade. Ari teu dibahas mah contoh hade-hadena moal beunang mutiara tina muludan, moal beunang mutiara tina Rajaban. Mana tuh contoh anu hade dina diri Rasul teh? Rasul mere contoh ka urang sadayana dina uswatun hasanah. Lamun jelema rek deus ka Allah Subhanahu wa taala maka wajib keur dirina ngabersihkeun heula kotor nafsuna. Bukti Rasulullah satakan deus ka Allah Subhanahu wa taala, Rasul dibelek min sukratin nahrihi ila asfali bati, dibelek tina lakan ketika udah hanapan udelna. Apakah Rasul itu kotor? Apakah Rasul itu hina? Tidak. Rasul adalah dimaksum, terpelihara. Tidak mungkin Rasul kotor. Tidak mungkin Rasul hina. Kunaon atuh make dibalik? Sabab dirinya aya uswatun hasanah. Jelema lamun rek deus Allah wajib hukumna ngabersihkeun hatena
tasfiyatul qalbi wa tazkiyatun nafsi, nyucikeun hatina, ngabersihkeun jiwa rohanina. Teh kitu moal bisa nepi ka Allah. Jadi nu pertama kali Rasul dibawa tina Mi'raj teh adalah nu pertama kali diamalkeun ku Rasul teh adalah ilmu anu fardu ain nyaeta ngabersihkeun kotor-kotor hati. Sebab jelema moal mungkin bisa mahabbah ka Allah jeung kana jadi rasulna sanajan guru dan raja ban diperingati tiap tahun wala tahsul haqiqatul mahabbah min al-abdi ila rabbih illa ba'da salamatil qalbi min kaduratil nafsi. Jelema moal hasil mahabbah ka Allah jeung ka rasulna kecuali sabada nyalametkeun hatena tina kotor-kotor nafsuna. Kudu dibersihkeun eta. Da eta teh ilmu nu pertama kali diamalkeun ku Rasul. Kumaha atuh urang carana supaya bisa ngikuti uswatun hasanah Rasul? Sayyidina Ali tumaro sabagina Rasul. Ya Rasulullah, adullani tuduhkeun abdi kana perkara bisa taat abdi ka Gusti. Cek Rasul tutupkeun panto. Gomid ainika beurengkeun panam anjeun. Isma dengekeun ku anjeun. Qala la ilaha illallah. Dina kitab Miftahu Sudur juz kedua dijelaskan uswatun hasanah tina Mi'raj adalah wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yulaqqinu hadhil kalimat thayyibata li ashabihim li tasfiyati qulubihim wa tazkiyati nufusihim wa isalihim ila hadratil ilahiyyah. Bukti kanjeng Nabi nalkin ka para sahabat ku kalimat la ilaha illallah tujuanna di tasfiyati qulubi kenyucikeun hatena wa tazkiyati nufusin kabersihkeun ruhani jiwana wa isoli ila hadrat ilahiyah keur ngadepikeun jelema deureus ka Gusti Allah. Itu uswatun hasanah tina Isra sinarang Mi'raj. Mudah-mudahan urang sadaya anu di dieu ngalaksanakeun amalia mengakiban pondok pesantren Suryalaya ngalangkung bimbingan murid sama Sayyidul Wafat Tajul Arifin sabab dicampuan ku Rasul wajib kurang dengan ilmu di bangsa fardu ain sabab ilmina ka Allah teh hukumna fardu ain saya sunat teh rek pidato rek ngupingkeun manah lalu pasti Allah Subhanahu wa taala. Lamun jelema narima ilmu anu fardu ain berarti jelema geus ridho narima pahala ti Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun jelema mung narima ilmu anu fardu ain ieu berarti jelema geus ridho narima siksaan ti Allah Subhanahu wa taala. Dan ieu fardu ain. Nih, aya sunat mah bari dia tulisan. Ieu mah fardu ain. Cek Allah, lamun anjeun eling ka kami ku doa, maka kami eling ka anjeun ku ijabah. Lamun anjeun eling ka kami ku salat, maka kami eling ka anjeun ku pangraksa tina salatna. Tapi lamun anjeun eling ka kami ku zikir, maka kami eling ka anjeun ku merek pirang-pirang kabagjaan dunia nepi ka akhirat. Lamun anjeun eling ka kami ku rasa, maka kami mere mahabbah ka Allah jeung kanu jadi rasulna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Itu adalah uswatun hasanah tina Isra wal Mi'raj. Hayu urang eusian hati urang sadayana saeruh bi zikrillah, hati urang sadaya salawasna sintiasa eling ka Allah Subhanahu wa taala. Fal wajib ala insan talabu hayatul qalbi ukhrawiyyi min ahli talqin qabla fawtil waqti. Wajib kasana jamaah anu hadir di dieu sadayana kudu neangan ilmu anu bisa ngahirupkeun hatena kana urusan akhirat samemeh beak waktuna hartina samemeh mah nya. Jadi lain geus maot tapi samemeh mah da ari geus maot mah hukumna sunat. Dia talqin dikubur hukumna sunat wajib. Wajib. Berarti perlu ditalqin beunanya lamun ditalqin doa ka ajangan beunnya. Sun dia talqin dina luhur ka kuburan mah hukumna sun. Matakan batur mah aya nu tara ditalqin namanya. Da kawajiban teh opat, ngamandian, bungkus, nyolatan, kuburkeun. Barali bandingan batur mah aya kitunya, beres. Satu opat kawajiban hirup mah. Nah, kitu mah hukumna sunnah. Jelema sakaratul maut entak-entakan ditalqin lakinu mautakum bila ilaha illallah hukumna sunnah atau wajib. Ya. Nuker engkak-engkakan sakarat dituntut ku kalimat la ilaha illallah hukumna wajib atau sunnah?
Atau lamun wajib mah ajengan beri kita rek kasawana, hayang nu kurang di lamun kesak. Aing keur handangan duit na beureungan nya. Hukumna sun, nah ditakin, dituntun supaya jangan bisa mengucapkan kalimat la ilaha hukumna sunat keur urang ka sakaraat. Mana atuh anu wajibna la inu mautahun, kalimat ge mautahun. Tarakina jelema-jelema anu bakal sahan bakal maut teh. Urang eta hukumna fardu ain. Itulah hakikat mira dosa benerna. Wajib hukumna ke urang sana neangan guru nu bisa nyangan kana hati urang supaya hati urang bisa ka Gusti Allah. Ngan moal bisa ku sorangan disebut oge. Moal bisa eling ku sorangan. Da Rasulullah ge sanes isra ku nyalira, tapi Rasul teh diisrakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang oge moal bisa nepi ku sorangan, tapi ditepikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah sok jajagoanan, abdi mah ahli ilmu, ahli amal, bisa eling ku sorangan moal bisa. Cek Sa'ami Al-Qurdi la yumkinu taqarrubu qad umadatihi kullihi illa fi tariqit tasawwufi. Tapi jelema kudu ngabadin ilmu tasawuf teh kitu moal bisa. Jangan guru urang sadayana kudu bisa ngajar tentang urang sadayana supaya bisa deus ka Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan aya manfaatna, nu laresna ti Allah, nu lepat mah tina kabodohan sareng nafsu kuring. Mudah-mudahan aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Angkatin pandangan sadayana. Anu dipanggar rupayan sadayana angkatin pandangan. Urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ka urang nulungsurkeun hidayah. Ka urang sanes-sanes urang biasa salawat eri ka Gusti Allah kalian bantosan guru mursyid sama sohibul fatajul arifin radhiyallahu an. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'ban wa ballighna rabbana hasanah qasilana. Allahumma inna nas'aluka da'watuka wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Tinggal kali sadayana. Payun pakal sadayana ulah aya anu lain keningali. Paningali ibu kasim kuring dina yusaha. Salesan sim kuring anu dijelaskeun ku sim kuring nu laresna Pasti Allah sampai Rasulullah lapat nama tangkes dina kabodohan sim kuring. Mudah-mudahan aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Saya sim kuring tatu dipertanggungjawab di dunia jeung parat nepi ka akhiratna. Sakitu paningali ibu paningali sim kuring kasadayana sing parat paningali jamaah sadayana parat jaga nepi ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Balikeun pananganna sim kuring bade mulih tangtos waktu parantos tabu setengah 12 aya waktu istirahat 20 menit. Jadi ibu beri kamu masing-masing sing selamat di perjalanan kalian kapetik hasilna ka ala buahna tur biasa diamalkeun ilmu nu pasti dibikeun ku sim kuring. Oge sim kuring bari mulih ka Cianjur, mudah-mudahan sing diselamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dugi ka kampung Mayak desa Mayak Cilbar. Balikeun pandanganna ningali ka dieu sadayana ulah aya anu ijab sadayana ka dieu. Yuk dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.